anu beureum cenah aya anu beureum. Hayang naon, Jang? Nu beureum. Hayang naon, Jang? Hah? Naon? Naon jang ah? Ha, aya aja dong siapa? Cicik ke deui kitu. Eh. Oh, ka dia nya repas sok. Aya kitu duit nu beureum aya. Aya bisa we duit teh. Ayah bisa weh rencana lu. Thank you.
Ya emang Abi kita punya banyak. Coba. Eh, buat ada soalnya. Bu, Abi di dalam. Yeah.